Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'du. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Man kana yuridul izzata falillahil izzatu jami'an. Al-ayah. Hadirin hadirat, calon-calon ahli surga anu dibanggakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan sapaan simkuring anu awal ieu sing janten doa simkuring kanggo urang sadayana, rehna ibu sareng bapa miwah saderek teh calon surga. Luyu sareng anu diusahakeun ku urang sadayana khususna dina enjing-enjing ieu. Rasul ngadawuh, man salaka thoriqon yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu bihi thoriqon ilal jannah. Sing saha anu seseleket milari ilmu, Allah bakal ngagampangkeun ka eta jalmi jalan ka surga. Ibu sareng bapa ka dieu teh estuning seseleket di bumi teh pasti bakal aya kegiatan anu langkung penting nu dikumpul dalam satu ucapan, atuda jabaning mangkaning sedengkeun. Ibu urang pangaosan atuda kumaha can nyangu-nyangu acan. Jabaning si ade bade ka Pangandaran, mangkaning bapana terus we nyambung. Tapi ibu sareng bapa ngusahakeun hadir ka ieu tempat, mudah-mudahan leres-leres kalebet ka jalmi anu salaka thoriqon yaltamisu fihi ilman. Nuwi sapaan dieu sanes ngan ukur omong kosong. Estuning bapa sareng ibu teh leres-leres calon surga sarta mudah-mudahan urang maot tina kaayaan husnul khotimah di akhirat dikempelkeun ku Allah di surgana Allah Subhanahu wa taala. Kantenan upami dilajengkeun kana hadis salajengna, wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu illa anzalat lahumus sakinah wa ghasyiyatuhumur rahmah wa hafathumul malaikah wa dzakarahumullahu fiman indahu. Sing saha kaum anu ngumpul di hiji salah sahiji bumi di antara bumi-bumi Allah, Allah bakal ngagolontorkeun ka eta umat anzalat lahumus sakinah, bakal digolontorkeun ketentreman. Wa ghasyiyatuhumur rahmah, bakal disimutan ku rahmat Allah. Wa hafathumul malaikah, diliput ku malaikat. Wa zakarahumullah fiman indahu, Allah bakal ngabsen aranjeunana diwartoskeun ka malaikat. Sakali deui mudah-mudahan sarta sing optimis urang ngariung di dieu teh sanes tamuh laku tapi hoyong surgana Allah. Ibu bapak salaresna simkuring barang gok ka dieu teh rada pesimis lantaran keur mahmunggaran tepang sareng hadirin. Barang gok teh senior wungkul ilmuna oge seseueurna ti urang dieu guru simkuring Al Ustad Abdul Qadir Allahu yarham. Da moal teu tidinya ilmuna teh maleuwih tidinya berarti ilmu nama bakal eta-eta keneh. Ceuk urang dieu teh meureuneun nu kitu mah di dieu ge loba mubaligna. Jadi hapunten bilih nu kitu teh di dieu ge loba, hapunten ieu mah etang-etang silaturahmi we nya. Ikhwatu iman, sakumaha nu tos dijanjikeun ku simkuring disepakati sareng panitia
Judul anu bakal dibahas dina enjing-enjing ieu nyaeta mengawal harapan dan keinginan. Urang teh hirup teh teu leupas tina harapan sareng kahayang. Jalma nu teu boga kahayang lain jelema. Tapi eta teh tetep kedah dikawal. Upami teu dikawal bakal ceuk guguritan Sunda mah nafsu nu mata kaduhung badan anu katempuhan. Lamun teu dikawal, lamun kasasarnya lampah urang ti mimiti atuh. Eling-eling mangka eling rumingkang di bumi alam dharma wawayangan wae. Raga taya pangawasa lamun kasasarnya lampah nafsu nu mata kaduhung badan anu katempuhan. Barudak ayeuna teu apaleun ngaguguritan eta. Upami digambarkeun kahoyong urang eta teh lir ibarat dua makhluk sabangsaning maung sareng anak biruang. Biruang boga kahayang hirup, maung boga kahayang hirup. Katingalnya kumetap si maung oge. Tandana hayang hirup, geus hirup teh hayang mulus hirupna, hayang sehat. Nu matak neangan dahareun, kabeneran dahareunna teh anak biruang. Anak biruang hayang hirup deui. Duanana hayang hirup. Minimal teh. Jadi aya harapan jeung kahayang. Tapi dina tengah-tengah harapan sareng kahayang teh sok aya akibat. Wayahna we biruang maneh kudu paeh. Lantaran kuring hayang hirup, ceuk biruang kuring da hayang hirup. Nu akhirna berkompetisi dalam hidup. Di antawisna maung ieu ngudag anak biruang, lamun dihitung-hitung bakal eleh anak biruang, bakal eneh maung. Anak biruang bakal paeh. Tapi lantaran dikawal, ternyata anak biruang teh pan lumpat lagi nya bentennya. Ari maung mah tukang lumpat, anak biruang mah teu bisa lumpat, awak bayuh-yuh gitu. Geboy we. Mentas berusahalah untuk menyelamatkan diri. Tapi dina usaha teh sakapeung sok buntu. Balik deui maung datang. Geus kitu. Terus gitu tetep kudu berusaha walaupun harus sakit. Nah, kira-kira kumaha ieu? Lantaran hayang nyelametkeun kapaksa sok labuh nya. Nyeri labuh teh, tapi bisa jadi eta nyeri teh bisa lametkeun daripada dihuapkeun ku maung mending labuh. Palin. Ai si maung pan lapar meureunana. Jadi sok diudag moal ka mana nyalumpat. Nalurinya berkata bahwa ditungguan we dia hareup lah dihilir gitu. Sementara biruang salamet. Tapi lantaran lapar teh hayang hirup boga kahayang. Nya si maung nungguan dihilirkeun tungguan belah dia moal ka mana lumpat eta anak biruang. Makan besar hari ini ceuk si maung. Tapi da Allah nu ngaturna nya. Kudu salamet bakal salamet geura. Tuh, beuki nyampeurkeun sok sila ipis. Berusaha dan berusaha. Pan urang nyangkana teh geus wah ieu mah geus diupaeheun gitu. Tuh, pare-pare. Tinggal tos capek-capek ngudag si maung kunaon make ngurungkeun rek ngahakan anak biruang. Ternyata aya emak jeung bapak anak
Nah, tuh emak jeung bapana aya salamet anak biruang lantaran ada pengawalan dikawal tuh salamet teh padahal numutkeun syariat mah kedahna ayeuna teh tos paeh si anak biruang teh nyampeurkeun pan ma abdi diudag mau heueuh tong jauh teuing ulin teh tak kaget salamet lantaran dikawal eta panginten mangrupi pembahasan judul Allah Subhanahu wa taala ngadawuh dina surat Fatir ayat 10 A'udzubillahi minasyaitonir rajim man kana yuridul izzata falillahil izzatu jami'an sing saha anu hoyong izzah kamuliaan kasalametan kabahagiaan moal bisa udah kecuali ku falillahil izzatu jami'an kasalametan kamuliaan teh kagungan Allah sadayana bahkan untuk urusan anak biruang Allah nyadiakeun tempat jembatan muji ka biruang supaya manehna tetep usaha najan buntu dipotongkeun dahan atanapi tangkal cukang eta supaya najan labuh tapi bisa ngangkleng dijadikeun parahu geus nepi kana dituju emak jeung bapa aya eta teh nu nangtukeun teh Allah falillahil izzatu jami'an kuncina ilaihi yas'adul kalimut thayyib ilaihi yas'adul kalimut thayyib upami di bahasa Sunda geunama berarti kalimah suci bakal naik langsung ke Allah hartosna berarti jaga eta izzah teh ku kalimah suci lantaran kalimah suci teh bakal langsung naik ke Allah langsung lapor hiji kuncina mun hoyong izzah jaga kalimah suci gitu. Dan ke kalimah suci mah najan diucapkeun dilakukeun bakal langsung naik ke Allah. Upami tos aya di Allah bakal dihadiahkeun ka urang supaya jadi jalma anu izzah, anu mulia, anu salamet, anu bahagia. Da ari bahagia diukur ku cilaka jeung salamet ku gering jeung cager mah teu cekap. Lantaran bagja cilaka gering cager tertawa dan menangis eta mah permainan dunia moal tiasa leupas di urangnya ngan kumaha carana supaya ceurik ulang teh jadi kemuliaan bungah urang oge jadi kemuliaan jadi izzah kan tiasanya dilajengkeun nu kaduana kuncina teh wal amalus sholihu yarfa'uhu amal soleh urang teh bakal ngangkatkeun urang disangakeun ka Allah. Jadi amal soleh mah ngangkat urang ari kalimah thayyibah langsung naik ku nyalira. Jadi izzah teh bakal turun ku kalimah thayyibah sareng amal soleh. Walladzina yamkuruna sayyi'at jalma-jalma nu ngalaksanakeun tipu daya makar anu goreng lahum azabun syadid keur maranehanna bakal jadi siksaan seurikna seuri siksaan ceurikna ceurik siksaan beungharna beunghar siksaan miskinna miskin siksaan eta keur jalma anu makar wa makru ulaika wa yabur sarta makarna teh bakal hancur. Hadirin urang sakedik-sakedik. Man kana yuridu izzata falillahil izzatu jami'an. Kunci kahijina nyaeta izzah teh kagungan Allah. Teu tiasa diukur ku beunghar, teu tiasa diukur ku pinter wungkul. Najan beunghar, najan pinter, tapi lamun teu dilungsurkeun ku Allah moal jadi izzah.
Nabi Yusuf alaihi salam. Kasep bager dipikanya aku kolot syariat napan? Kuduna bagja jelema nu kitu teh nya. Tapi justru kakasepanana, kabageranana dipikanya aku Nabi Yakub malah jadi beban siksaan. Dugikeun ka dulur-dulurna nu 10 sirik. Nah, hanya bapak teh nyaah keneh ka Yusuf tibatan ka urang. Urang piceun we. Yusuf teh urang paehan tuh gara-gara kasep. Jadi ibu-ibu nu garelis, bapak-bapak nu karasep ulah bangga, ulah ngarasa reueus ku kasep jeung geus teh bisa jadi siksaan. Teu jadi izzah. Tapi lantaran Nabi Yusuf tetap jadi jalma anu soleh, aya kalimah thayyibah anu naik, sareng amal soleh anu ngangkatkeun dirina, akhirna Nabi Yusuf janten Menko Kesra di negeri Mesir, Menteri Koordinator Kesejahteraan Rakyat. Pada saat miskin, pada saat naon teh? Hari nu kitu teh pailit, Nabi Yusuf gaduh cadangan makanan. Eta Nabi Yusuf beunghar suganlah bisa mengangkat izzah. Ternyata Firaun beunghar. Pinter. Kawasa. Kawasa teh artinya maehan, sanggup maehan. Terus di orang-orang sekitarnya orang-orang hebat. Korun teh menteri ekonomi na. Jadi kadang-kadang sok dipisahkeun nya antara Korun sareng Firaun teh, padahal Korun teh eta teh satu kabinet. Kabinet Firaun nya. Kabinet Firaun teh Korun teh. Sampai disebatkeun dina hadis diuniakeun kunci gudang wae Korun pribadi sanes negara, sanes nu Firaun. Pribadi wae teu kaangkat ku 3 onta. Kunci gudang. Sanes gudangna. Puguh gudangna mah urang ge teu kaangkat ku 3 onta. Tapi kunci gudangna teu kaangkat ku 3 onta. Korun teh. Eta menteri ekonomina. Menteri infrastruktur. Haman. Haman menteri infrastrukturna ayeuna mah meureun LBP nya. Di Indonesia. Segala menteri dicepeng ku nyalira tah. Nepikeun ka nyadiakeun tower menara saluhur-luhurna biasa ku si Haman. Nu hiji deui Bal'am. Bal'am mah menteri penasehat negara. Jadi nu nyarankeun supaya impian Firaun maehan bayi laki-laki teh ku Bal'am. Jadi opat serang kayak ieu naon kuartet jaya ieu bener-bener kuat. Tapi ternyata Firaun henteu izah, ruksak izahna. Hanya oleh seorang anak angkatnya yang terlahir dalam keadaan dalam diancam. Lamun aya budak lalaki paehan. Budak lalaki malah nyamperkeun ka karaton ban. Nabi Musa teh dipiara digedekeun geus gede, disebatkeun culangung malah hina na Firaun teh dalam keadaan ku Nabi Musa. Jadi jelas al-izzah mah sanes dina kekayaan. Al-izzah teh kagungan Allah. Man kana yuridul izzah falillahil izzatu jami'an. Sadayana kagungan Allah. Nah, ayeuna urang dinamika keinginan dan harapan. Upami urang gaduh kahayang, naon we eta mah? Hayang sirop. Hayang ka Pangandaran, kadang-kadang teu laksana gitu. Tah eta teh ternyata dinamika teh aya nu tercapai, aya nu teu tercapai. Aya anu mengecewakan, aya nu memuaskan. Kitu pan nya, ngudag kahayang teh. Aya deui anu sesuai harapan, aya anu tidak sesuai harapan. Aya anu cepat laksana, aya deui anu lambat. Aya anu nyalametkeun, aya anu nyilakakeun.
hayang gitunya. Hayang tapi barang di tuang malah jadi mencret. Aya apa nu kitunya? Hayang rujak di mana we ge udag teangan eta rujak barang dihuapkeun isuk-isukna. Punten modal rubak. Itu ngudag ka hayang teh. Jadi ieu priyogina dikawal teh. Pek gaduh ka hayong. Hoyong rujak tapi ulah nu matak mencret. Pek hayong gaduh mobil tapi mobilna ulah tarik teuing. Lamun tarik teuing teh sok sawan, mun sawan teh sok kapiuhan. Da gaduh penyakit jantung. Wayahna we keor gitu. Batur tos gaduh mobil mewah oge keor we. Imam Ar-Raghib nyebatkeun ari irodah teh aya 3 rupa. Kahoyong teh aya 3 rupa. Atanapi aya 3 motif. Nu kahiji syahwat atanapi nafsu. Dasarna teh tina nafsu. Kajen teuing apapun resikona da hayang. Jadi sapertos ibu-ibu punten nya ka ibu-ibu ya sanes ngagoreng ieu mah. Ngan biasana saur Nabi kapan nafsu ibu-ibu mah salapan, nafsu lalaki hiji. Naon margina dina pakaian oge punten nya bunya mah. Dina pakaian lalaki mah sami we sareng rerencangan teu naon tapi ibu-ibu mah alah sarua jeung si eta isuk mah moal dipake-pake deui kan gitu. Lalaki mah potongan acuk sok anger-anger gitu kene. Ibu-ibu mah kadang-kadang siga lampu stopan luhur beureum tengah koneng handap hejo. Kadang-kadang gitu. Nya ngariweuhkeun ban teh. Lalaki mah yang praktis-praktis we nya hawa nafsu mah. Sanes awon gitu nya kan ieu mah menandakan bahwa syahwat itu memang ada. Lalaki mah tara ieu nya bunya tara di muntos di kudung. Kan ibu-ibu mah di dieu lambang persistri. Di dieu naon anu gambar kembang. Kadang-kadang nyataar make siger. Malah kungsinya kudung teh siga seuseheun. Namru zaman huges siga memanggul seuseheun daek we disiksa kitu teh. Pamageut mamun acuk kan cekap ku dipayun teh megampil ngansingkeunna ibu-ibu mah sok dipengker wae sleting ripuh oge teh. Ripuh. Eta syahwat. Walaupun ripuh dijalani ku syahwat mah. Baik tentang kebaikan itu mah tentang kebaikan ya Bu. Angwan mangga teraskeun ya Bu teu lepat pan eta teh ngawa eta teh. Baik yang baik ataupun yang buruk. Upamitos hawa nafsu mah istilahna kajeun beak sagala nu penting puas. Kadang-kadang masalah waris. Padahal saur Al-Qur'an oge disebutkeun teu lamun aya masalah waris ulah sekali-kali dicana ka pengadilan. Wa tudlu biha ilal hukam. Sabab muntos di sana ke pengadilan sanes wae warisan nu bakal katampi nu aya oge bakal seep kitu saur Al-Qur'an. Tapi da sok aya nu keukeuh nu penting mah asal puas keun wae beak sagala oge gitu. Eta nafsu kade eta teh perlu pengawalan, perlu dikawal. Nu kadua irodah teh dasarna hajat antarapi kebutuhan. Lantaran butuh jadi irodah aya kahayang. Unggal meser sayur, ari seueur meser sayur teh. Babari buruk. Ari meser sakedik, ripuh bolak-balik ka pasarna. Kedah kadangdeur gitu teh. Can mayunan banjir. Gitu. Akhirna aya kahoyong naon hoyongna? Make kulkas. Meh awet seger. Balanja saminggueun. Daging oge awet. Gitu. Cobi daging di luar kulkas. Sadinten ge bau, tapi dina kulkas mah
anu rayagung poe ieu masih aya keneh da sigana teh. Zulhijjah teh aya keneh. Da teu bau pan lantaran hajat, lantaran kebutuhan. Mangga bade ku syahwat, bade ku hajat. Dan memang kebutuhan eta mah, bukan hanya keinginan. Nu katilu amal. Surah Ar-Raghib irodah teh terdiri dina syahwat, hajat sareng amal. Amal mah cita-cita, harapan. Eta teh kahoyong keneh. Ngan ieu kahoyong upami ku urang teu dikawal kadang-kadang jalmi bisa jadi gelok. Seueur jalmi anu gaduh kahayang teu laksana gelok. Lantaran teu dikawal. Eta periogina pengawalan daripada irodah. Izzah. Izzah teh sadayana milik Allah. Azza ya'izzu izzan izzatan, azizun hartosna teh gagah, mulia, hebat, tidak ada yang mustahil. Tidak ada yang mustahil ieu eta nama, nu pentingna. Jadi kehebatan, kemuliaan dan kegagahan yang datangnya itu kadang-kadang di luar rasional, teu kaharti. Nah ujug-ujug aya. Ieu teh hanya dihadiahkan ku Allah Subhanahu wa taala bagi kedua orang yang memiliki dua sifat tadi. Ya nu kahiji al kalimut thayyib, nu kadua amal soleh. Eta pengawalanana. Sabab sering kali terjadi Nabi Yusuf tadi. Da kedah nama Nabi Yusuf teh maot. Maot atuh da pan nya ge teu dipaehan dikunclungkeun ka sumur. Jalmi dikunclungkeun ka sumur bener. Nya maot teh ya. Tapi Allah ngutus jalmi nu datang kadinya, diangkat, dijual Nabi Yusuf teh ka pasar, payu dijualna teh. Akhirna ujung-ujungna izzah nu didapatkeun ku Nabi Yusuf. Nabi Musa teu kahartos pisan teh. Dina surat Al-Qasas nya diuningakeun nalika aya aturan ti Firaun yen setiap ada orang yang lahir laki-laki kedah dipencit. Yudzabihuna abnaahum wa yastahyuna nisaahum. Mun aya anak budak lalaki, ibu-ibu hamil kirim Satpol PP Firaun supaya dipantau lamun lahirna lalaki pencit. Pas Nabi Musa lahir, Allah ngawahyukeun ka ibu Nabi Musa surat Al-Qasas ayat 7. Wa auhayna ila ummi Musa an ardiihi. Kami ngawahyukeun ka ibuna Nabi Musa tong sieun nenan we Musa teh. Engke oge kami bakal nyalametkeun. Malah kami bakal ngangkat eta Musa jadi rasul. Fa in khifti fa alqihi fil yammi. Lamun sieun keukeuh dan naluri wanita ibu-ibu meureunnya da najan ceuk Allah kitu oge meureunna da anger we datang Satpol PP mah dipenta dipencit. Lamun sieun atuh sok alqihi fil yammi. Alqihi teh palidkeun kana Sungai Nil. Sungai Nil di waktu harita saur Imam At-Tabari penuh dengan binatang-binatang buas. Orok dipalidkeun di Sungai Nil. Sungai Nil teh sanes sungai di Linggar. Sami sareng Bengawan Solo 200 meter lebarna teh. Di dinya teh seueur lauk-lauk anu sok memakan manusia teh naon? Piranha, buaya. Secara akal pikiran mah dipalidkeun kadinya dimaoteun. Dipalidkeun teh deui ti girang anu engkena teh malid mocorna atanapi palidna ka payuneun kerajaan. Da buktosna dipulung ku istrina Firaun. Teu kaharti teh tidak ada yang mustahil bagi Allah mah bisa. Anu sejen ribuan bayi dipaehan dipencit anu rek nu kaimpikeun ku Firaun malah nyamperkeun ka karaton. Malah ceuk istrina teh ieu budak meuni lucu urang kukut we Pak cenah urang pan teu gaduh putra urang kukut we sugan we jadi pangeran
sugan we jadi kader nyasok atau kukut tapi najan Firaun tos curiga eta teh bakal ieu ieu budak teh salah satuna ngajenggut jangot teh geuning ngajenggut jangot Firaun mulai curiga wah ieu budak ieu nu bakal ngaruksak nagara teh akhirna pan ku Balaam dinasehatan lamun nya ieu budak bakal ngaruksak kudu cenah nyepeng siapkeun dua benda anu nyalametkeun jeung ninggalkakeun hiji seuneu nu hiji cai budak teh pan teu nyaho dihitut bau pasti bakal nyepeng seuneu Musa teh bakal nyepeng seuneu aslina mah ngan ku Allah dijejehkeun ieu izzahna Allah dijejehkeun kana nyepeng cai tadina mah budak tidak panas meureunan seuneu mah najan budak-budak oge kalaka dicepeng teh seuneu duikeun ka tutung pandangan Nabi Musa engke bakal bodas deui teh nalika penak sareng Allah diturusina eta salah sawios tidak ada hal yang mustahil ikhwatu iman nongton deui tong ieu salah satu contona Nabi Musa alaihi salam urang potong we meh teu seueur teuing film Nabi Musa alaihi salam dipiwarang ku Allah Subhanahu wa taala pikeun maledogkeun tongkatna supaya jadi ayo orai nih jadi orai kelebihan-kelebihanana teu mungkin secara rasional mah tongkat jadi orai da eta tali oge nu dialungkeun ku tukang sihir katingali ku Nabi Musa jadi orai teh tapi ieu mah orai asli Nabi Musa mendati Allah teh alungkeun tongkat anjeun ke bakal jadi orai bakal ngahakanan anu dilontarkeun ku jelema-jelema eta terus deui kejadian sapertos kieu laut merah terbelah menjadi dua gitu nepikeun ka Nabi Musa dan kawan-kawan tiasa meuntas dina tah sapertos kieu pan teu mungkin ieu teh tapi izah nanti Allah Subhanahu wa taala sesuatu yang mustahil bisa terjadi. Ono kowe meh penasaran? Muka 2. Aya hiji cerita deui dokter di Pakistan tong difilmkeun bil kami teuing. Tapi penasaran? Aya hiji dokter di Pakistan namina Dokter Ihsan. Anjeunna ahli dina mengobati penyakit syaraf. Sementara di hiji kampung aya hiji nini-nini gaduh incu, budakna lumpuh. Hoyong berobat ka mana-mana teu daekeun teu damang-damang. Dugikeun ka pada akhirnya aya saran supaya canak we eta budak teh ka Dokter Ihsan, tapi Dokter Ihsan teh ku mahalna, ku tebihna, ku sesahna, upami daftar cenah teu damang ayeuna naon amina teh upami daftar teh pi 2 bulaneun. Jadi memeh teu damang daftar heula. Bulan Desember pun anak bade teu damang kitu tah. Neme tiasa. Jadi jelas tidak memungkinkan. Tapi doa seorang nenek kepada cucunya yang luar biasa. Ya Allah, pertemukan walaupun tidak bertemu dengan Dokter Ihsan, maka pun incu teh sing didamangkeun sing aya jodona. Eta hanya dengan kalimat seorang orang tua yang ikhlas mendoakan cucunya yang sedang dalam keadaan lumpuh, yang didamangkeun. Da saurna teh ieu mah secara syariat Dokter Ihsan nu pangtiasana ngadamangkeun. Sedangkan Dokter Ihsan tidak mungkin bisa didatangkeun ka atanapi si ibu datang ka Pakistan atanapi apalagi Dokter Ihsan anu sumping ka eta kampung. Teu mungkin. Tapi qadarullah. Hiji waktu Dokter Ihsan naik pesawat kanggo menghadiri seminar di sebuah tempat. Naik pesawat Allah mah pinter. Ngaizahkeun manusia. Cerita pendek nama
eta pesawatnya dihantam dengan badai yang luar biasa sehingga harus mendarat darurat di hiji tempat. Mendarat darurat. Dokter Ihsan, iya seminar kecida pentingna. Kira-kira lamun mencapai ke tempat seminar sabaraha jam? 2 jam lah pakai taksi tapi tetiasa make pesawat. Naik taksi. Telenyang dugi ke tempat eta can dugi ke tempat angger Allah mengutus hujan badai yang luar biasa sampai pada satu saat batu teh gunung ngagulutuk siga caras pangeran kamari. Gulutuk eureun teu bisa maju. Nah, sementara nuju kitu-kitu Dokter Ihsan langsung ningali digigireun aya saung butut. Urang istilah urang nyimpang heula ka dieu hujan nungguan raat hujan. Urang mengkol heula ka dieu ngetrok panto di lebetna aya ieu geuning sarengnya. Saung butut ieu didatangan ku Dokter Ihsan. Assalamualaikum. Sini nih si horeng nu gaduh incu tadi. Waalaikumsalam disuguhan cai ngaleut tos kitu ditingali. Nah iya aya murang kali kunaon? Ieu teh nu mawi pun incu lumpuh tos dikana ka dokter ka mana-mana teu damang-damang. Saurna tiasa dilandongan teh ku Dokter Ihsan, tapi teu mungkin Dokter Ihsan hadir ka dieu atanapi abdi ka ditu. Da saurna upami bade daftar ka Dokter Ihsan kedah pi 2 bulaneun. Teu mungkin abdi ka ditu. Eta Dokter Ihsan nangis luar biasa. Subhanallah. Ibu abdi Dokter Ihsan. Abdi bakal menghadiri seminar dan membawa alat-alat untuk mengobati. Insya Allah abdi dilandongan. Dilandongan ke Dokter Ihsan. Saha anu ngutus eta Dokter Ihsan anu asal teu dipesen-pesen acan biasa hadir ke eta tempat. Eta luar biasa. Itu akan datang kepada kita da eta mah ayat Al-Qur'an. Man kana yuridu izzata falillahil izzatu jami'an. Eta diantawisnanya. Mengapa kau menangis? Dokter mengatakan doa Anda baru saja dikabulkan. Sakitu heula. Panjang teuing mah ujung jam 12. Nukatilu bahwa benar, gagah, mulia dan hebat itu bahkan tidak ada yang mustahil. Ieu bab naon ieu? Hatim Al-A'sam. Terus apanya Hatim Al-A'sam mah? Penasaran kene sok lah. Kabina-bina teuing dimurah marih mengpeung neme penak. Kepada putri 10 tahun. Hatim Al-A'sam Ta'ala, salah seorang ulama besar kaum muslimin, teladan kesederhanaan dan tawakal. Hatim rahimahullah suatu hari berkata kepada istri dan 9 putrinya bahwa ia akan pergi untuk menuntut ilmu. Istri dan putri-putrinya keberatan karena siapa yang akan memberi mereka makan? Salah satu dari putri-putri itu berusia 10 tahun dan menghafal Al-Quran. Dia menenangkan semua. Biarkan beliau pergi. Beliau menyerahkan kita kepada Zat yang maha hidup, maha memberi rizki, tidak pernah mati. Hatim pun pergi. Hari itu berlalu, malam datang menjelang. Mereka mulai lapar, tapi tidak ada makanan. Semua mulai memandang protes kepada putri 10 tahun yang telah mendorong kepergian ayah mereka. Putri hafal Al-Quran itu kembali meyakinkan mereka. Beliau menyerahkan kita kepada Zat yang maha hidup, maha memberi rizki, dan tidak pernah mati. Dalam suasana seperti itu, pintu rumah mereka diketuk. Pintu dibuka, terlihat para penunggang kuda. Mereka bertanya, adakah air di rumah kalian? Penghuni rumah menjawab, ya, kami memang tidak punya apa-apa kecuali air. Air dihidangkan, menghilangkan dahaga mereka. Pemimpin penunggang kuda itu pun bertanya, rumah siapa ini? Penghuni rumah menjawab, Hatim Al-A'sam. Penunggang kuda terkejut. Hatim, ulama besar kaum muslimin. Penunggang kuda itu mengeluarkan sebuah kantong berisi uang dan dilemparkan ke dalam rumah. Dan berkata kepada para pengikutnya, siapa yang mencintai saya, lakukan seperti yang saya lakukan. Para penunggang kuda lainnya pun melemparkan kantong-kantong mereka yang berisi uang. Sampai pintu rumah sulit ditutup karena banyaknya kantong-kantong uang. Mereka kemudian pergi.
Tahukah antum siapa pemimpin penumpang kuda itu? Ternyata dia adalah Abu Ja'far Al-Mansur Amirul Mukminin. Kini giliran putri 10 tahun yang telah hafal Al-Quran itu memandangi ibu dan saudari-saudarinya. Dia memberikan pelajaran akidah yang sangat mahal sambil menangis. Dia berkata, jika satu pandangan makhluk bisa mencukupi kita, maka bagaimana jika yang memandang kita adalah Al-Khaliq? Terima kasih nak, kau telah mengingat kami yang dominasi kegelisahannya hanya urusan dunia. Hingga lupa ada Al-Hayyur Razzaq, hingga lupa jaminannya. Dan di langitlah rizki kalian, bukan di pekerjaan, bukan di bank, bukan di kebun, bukan di toko, tapi di langit. Hingga kami lupa tugas besar akhirat. Duhai Allah, janganlah engkau menjadikan dunia sebagai kegundahan terbesar kami. وفي السماء رزقكم وما توعدون فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. Kita buktos yang begitulah izah ti Allah Subhanahu wa taala. Keluarga Hatim Al-A'sam anu kalaparan tiba-tiba dikirim ku Ja'far Al-Mansur. Ternyata Ja'far Al-Mansur teh nyaeta Amirul Mukminin keturunan Umar bin Abdul Aziz. Penunggang kuda anu hampir panto teu tiasa dibuka gara-gara dikirim artos. Yuk batu iman. Urang lajengkeun. Al kalimut thayyib yarfa'uhu. Al kalimut thayyib yas'adu. Yas'adul ilaihil kalimut thayyib. Bakal naik ka Allah Subhanahu wa taala kalimah-kalimah thayyib anu ku urang dilaksanakeun. Upami tos naik, upami dina perusahaan mah berarti jaga nama baik perusahaan, otomatis orang bakal terjamin oleh perusahaan. Benten sareng anu ngaruksak perusahaan. Aing nu ngajaga mapan jaga nama baik, otomatis perusahaan bakal perhatian kepada kita. Itulah kalimut thayyib. Kalimah thayyib as-saida heula hartosna. Saida as-su'ud az-zihabu fil makanil ali. Saur Ar-Raghib nu disebutkan soida yasmudu teh nyaeta angkat ke tempat anu luhur. Jadi naik langsung. Kalimah thayyib nu ku urang dilaksanakeun teh bakal langsung otomatis teu kedah dianterkeun. Langsung dugi ka Allah, langsung Allah akan mengangkat harkat derajat kita. Hiji. Ari rafa'a wal amalus sholihat wal amalus sholihu yarfa'uhu. Amal soleh bakal ngangkat urang. Ar-raf'u teh yuqalu taratan fil ajsam al-mawdu'ah idza a'laitaha an maqarriha. Nyata memindahkan sesuatu ke tempat yang lebih tinggi. Jadi amal soleh urang bakal ngangkatkeun urang karena kemuliaan. Salah satuna lah contohnya urang nyanak non teh kulit cangkang cau di jalan. Dina hate nyalak cangkang cau teh murubut kata-kata. Ieu lamun cangkang cau untung teu ditincak ku kuring lantaran kuring ningali. Coba lamun aya batur nu nincak eta cangkang cau terus disorotot, komo bari ibu-ibu nuju hamil, berarti bakal keguguran. Canak we cangkang cau piceun kumanehna. Sakitu teh amal soleh yarfa'uhu pasti akan mengangkat. Naon mengangkatna? Allah berjanji wallahu fi aunil abdi makanal abdu fi auni akhihi. Allah bakal nulungan ka jalmi nu mikeun cangkang cau eta, bakal nulungan ka hamba atau anu eta hamba teh sok nulungan batur, peduli terhadap orang lain. Itu salah satu. Gara-gara mikeun cangkang cau pada satu saat dia mendapatkan kesulitan, Allah akan menolong dia. Dia menolong orang lain akan menolong dia, kan gitu. Hukum Allah mah. Upami tos ditolong ku Allah, tidak ada yang mustahil. Seuneu ge bisa jadi
tiis ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Kita kan Nabi Ibrahim ku Allah. Sering urang geus teh salaresna masuk ditulungan ku Allah teh. Ngan urang masuk nyebatkeun anak untung teu katincak. Untung teu tabrakan, sanes untung teh. Ku Allah bongan amal urang, mungkin aya amal saleh urang nulungan batur, Allah nulungan ka urang. Jadi upami ditauhidkeun kitu bahasana. Ikhwatu iman. Man kana yuridul izzata falillahil izzatu jami'an ilaihi yas'adul kalimat thayyib wal amalus sholih. Amal kalimah thayyib. Kalimah thayyib teh zikir khusus aya oge ahsanu qaulan. Jadi kalimah thayyib teh zikir khusus, zikirna teh naon? Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah. Salah satu ieu salianti hate, ucapan dan perbuatan. Terutama dina ucapan we lah. Wirid tiap salat wajib, rengse salat wajib baca subhanallah 33 kali, alhamdulillah 33 kali, Allahu akbar 33 kali, la ilaha illallah sakali. Eta teh cukup bakal yas'adu ilaihi, naik ke Allah Subhanahu wa taala. Allah bakal ngamuliakeun urang. Dan kadang-kadang manusia sok rada ma'eroh dibalikeunna hoream. Assalamualaikum, waalaikum gajelem. Kadang-kadang assalamualaikum, waalaikum. Wirid mah wirid, ngan datang tukang tahu. Subhanallah, tahu mang tahu 5. Ayat kangkung teu mang. Kumaha ditarimana eta? Wirid nu siga kitu. Sing khusyuk wiridna. Kalimat-kalimat itu bakal yas'adu, bakal naik ke Allah Subhanahu wa taala, nu ngakibatkeun urang bakal dimuliakeun ku Allah. Nu kadua, ahsanu qaulan. Dina surat Fussilat ayat 30 di ka 36. Luar biasa, wa man ahsanu qaulan mimman da'a ila Allah. Ngawitanana innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannah allati kuntum tu'adun. Sesungguhnya saestuna jalma-jalma anu gaduh kalimah thayyib rabbuna Allah tsumma istaqamu terus istiqomah dina rabbuna Allah. Tatanazzalu alaihimul malaikah, bakal turun malaikat ketika hidupnya, bahkan ketika sakaratul maut. Allah takhafu wa la tahzanu, teu kedah sieun, teu kedah sedih. Pan senang teh mulianya. Jadi jalmi anu istiqomah dina kalimah thayyib bakal dijaga ku malaikat. Allah takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Sing gumbira lantaran aya surga nu disadiakeun keur aranjeun. Terus nahnu auliyaukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. Ayat 31. Abdi sadaya cek malaikat bakal jadi pengawal aranjeun. Auliyaukum fil hayatid dunya wal akhirah. Di dunia ataupun di akhirat. Walakum fiha matashtahi anfusukum. Di surga teh bakal disadiakeun keur anjeun naon wae nu disahwatkeun nu dipikahayang ku aranjeun. Walakum fiha matad'un, sarta keur anjeun pisan naon nu disadiakeun nu tos dijagrakeun. Duy ka 36 papanjang teh. Intina mah sakitu tah. Gara-gara orang mengangkatkan atau mengungkapkan kalimah thayyib, Allah bakal ngamuliakeun urang. Ngutus malaikat malah. Ahsanu qaulan, dakwah di jalan Allah. Aya pesan singkat di Ustaz Sabik Allahu yarham. Kalau Anda terjun menjadi barisan dakwah, jangan anti tantangan. Eta masalahna teh. Upami urang jadi jalma yang berjuang di dalam dakwah, ulah anti tantangan. Nabi Musa itu di jalan dakwah tantangan Fir'aun. Nabi Hud di jalan dakwah tantanganana kaum Ad. Nabi Muhammad SAW tantanganana kafir Quraisy, paman-paman. Di hartosna dalam hidup mah pasti ada tantangan lah gitu.
baik menjadi orang baik ataupun menjadi orang jahat. Itu pan ya. Jadi orang baik bakal ditantang kata teh. Tak ulah anti tantangan, hadapi tantangan teh. Dan jadi jalma jahat oke, aya tantangan. Sok si Sayep jadi tukang copet, preman pensiun. Tantanganana. Terus nu sejenna oge si Kang Mus, pan tantanganna teh berat. Sami jadi penjahat aya tantangan, jadi lembaga aya tantangan. Kitu hirup di dunia. Apal we nya ku gue sok nonton keur contoh menceramah. Nu kadua berdoa. Doa nenek nu tadi kama incuna luar biasa kan. Yang tidak mungkin Dokter Ihsan datang ke rumah si nenek dengan kekuatan doa si nenek itu luar biasa. Allah langsung mengutus badai dan hujan yang luar biasa mengakibatkan Dokter Ihsan masuk ke rumah tersebut dan mengobati anak tersebut sampai sembuh. Si Dokter Ihsan teu wakauih, tapi malah sampai sembuh cicing didinya. Teu jadi eta teh naon? Seminarna. Taduy ka kitu Allah mah nya ngutusna teh nyaahna ka urang. Berdoa. Kalau perlu nangis cenah kitu nya. Dina hadis Bukhari diuningakeun upami urang nuju rajulun dzakarallah khalian fafadat ainahu, mun perlu nangis ngadoa mah. Sebab setiap tetesan air mata itu akan menjadi penambah kasih sayang Allah. Ibu upami nangis di hadapan Allah bakal gitu. Mun nangis di hadapan suami cek suami teh naon? Sasabar-sabarna suami bakal nyerios leweh hirup teh. Allah mah beda deui, semakin banyak air mata yang menetes semakin sayang Allah kepada kita. Kunaon atuh ari mayunan Allah sok terang cerik hese picerikeun. Ari di payunan salaki sok yang akang beas. Berdoa. Aya Ustadz Ihsan Hartanto menyebutkan bahwa dalam tesis beliau, dalam satu tesis menyebutkan bahwa doa itu 50% kesuksesan seseorang. Nu 50%-na dibagi tilu. 1% hasrat. Gerentes hate mun teh mah hoyong lotek, hoyong lotek. Teh tercapai baru 1%. Can aya lotek namanya. Nah, nu kadua aya 24%. 25%. 24 usaha dan ikhtiar. Terus aya hasrat namanya milarian. Cing di mana aya tukang lotek? Tah milarian. Kakara 25% hasrat sareng ikhtiar. Sabab bisa jadi ikhtiarnya teu aya. Nah, ari di linggar nih saya tukang loteknya pan sering gitu. Terus ikhtiar baru 25%. Tambah 25% keinginan yang kuat. Ustadz Ihsan ya, Hartanto namanya teh. Dina buku Hebatnya Kekuatan Doa. 25% deui aya dina keinginan yang kuat. Lantaran ibu ieu teh nuju ngidam, jadi suami nanti milarian. Nu teu aya teh, nu aya ngan ukur gula, uyah, cengek sakitu. Bonteng teu aya teu usum bonteng di pasar Andir teu aya, di pasar Ling Dangdeur teu aya. Malah duikeun ka pasar Gede Bage teu aya bonteng gitu. Padahal eta teh otek atah mah penting bonteng teh. Teu yang kol-kol acan. Nah, ada eta mah berdoa ya Allah abdi teh da hoyong-hoyong teh bisi budak jadi ngacai. Jadi hoyong lotek teh. Nah, tiba-tiba bisa jadi eta teh aya tatangga. Jol ngirim bonteng jeung eta. Abdi tos di Pangalengan cenah me jol. Kenging tos aya nu ngirim bonteng sareng engkol. Eta mah luar biasa. Tah eta Allah mah bisaeun kitu ya. Jadi ku doa, kekuatan doa. Berdoalah, banyak-banyaklah berdoa. Tong disangka doa teh formalitas sungguh, tapi doa itu benar-benar akan menyelamatkan kita. Doa anu rutin, kadang-kadang sudah diacuhkeun kurang teh doa rutin teh. Bade kulem sok poho teh. Bismika Allahumma ahya wa mutya poho. Komo bari maca al muawwazat
komo bari jeung ngeprak heula kasurna, komo bari jeung nyimpen acuk gubra we kitu langsung nang karah bengkang teu nyunah. Eta teh nyalametkeun luar biasa. Hiwatu iman, amal soleh akan mengangkatnya. Amal soleh teh aya anu bil amwal, aya anu bil anfus. Wajahidu bi amwalikum wa anfusikum. Bil amwal indukna ayat 3, zakat, infak, sedekah. Bil anfus eta bil jismi sareng bil qalbi. Kadang-kadang orang sok teu percaya karena pidawuh Allah. Mana qasomalu abdin min shadaqati. Abu Rasul katanya, sumpah malah Rasul. Mana qasomalu abdin min shadaqatin. Moal ngurangan harta jalmi gara-gara sedekah. Pidawuh Allah, yamhaqullahu riba wa yurbis shadaqah. Allah bakal ngancurkeun rezekina jalmi nu riba sarta bakal nambihan rezekina anu sedekah. Kadang-kadang teu percaya teh. Da sedekah mah secara akal oge gaduh artos 100.000 disedekahkeun kana kencing 50.000 berarti orang miskin. Leungit 50.000. Tapi dalam hal lain Allah Subhanahu wa taala bakal maparin hadiah yang luar biasa. Mut ka kisah Abdurrahman bin Auf nu diseepkeun hartana ternyata pada akhirnya pami dipanjangkeun mah teh jam 12 teh nya. Pada akhirnya Abdurrahman bin Auf pada saat menghabiskan hartanya untuk membeli naon teh korma busuk. Dan tos teu aya artina korma busuk tos miskin. Lapor ka Rasulullah, ya Rasulullah alhamdulillah abi tos miskin. Jadi jelema beunghar hoyong miskin lantaran hoyong asup ka surga pangpayuna. Ternyata tos kitu aya wabah nu menyerang negeri Yaman. Saur Raja Yaman obat nu bisa ngobatan ieu wabah mun urang mameureun siga corona kamarinya. Obatna teh kedah ku korma buruk. Cenah Abdurrahman bin Auf gaduheun. Beli najan 10 kali lipat hargana. Mun biasa 60.000, beli 600.000 sakilo. Kalah kabeuki beunghar. Gara-gara nulungan batur Abdurrahman bin Auf kasapertos kitu. Ikhwatu iman intina berarti yang mengawal keinginan dan harapan orang. Tepek gaduh kahoyong, gaduh harapan tapi kawal ku kalimah thayyibah sareng kawal ku amal soleh. Sering-sering amal soleh. Eta teh bakal ngaizahkeun urang secara sempurna. Sabab tos bukti beunghar jago pinter sekelas Firaun, kaum Samud, kaum Ad gagal untuk mendapatkan izah. Tapi ku kalimah thayyibah sareng amal soleh eta seueur anu berhasil termasuk Nabi sallallahu alaihi wasallam, termasuk urang. Eta rupina mah kesimpulan, semua manusia berharap izah. Izah itu semuanya milik Allah. Jika mau izah, selamanya peliharalah kalimah thayyibah, ia akan naik menuju Allah. Peliharalah amal soleh, ia akan mengangkat kita. Surat Fatir ayat 10. Sagrupina mah sakitu simkuring rada ngesang lantaran seueur senior di dieu. Dihapunten keur mah ngawitan seueur senior simkuring. Mudah-mudahan tiap ketang sing aya ilmu nu katampi ku urang sadayana. Nu nunutan mudah-mudahan sing janten langkung seger barang uihna. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.